إنك على كل شيء قدير. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allahu bihi amin. Al-babu sami al-yatabab al-qadwa mu'taqidatun. Pirang-pirang anu ditekadkeun poe kiamat dina poe kiamat pasal kahiji al-kausar. Mutaqidat kahijina dina mungkin kanjeng Nabi Muhammad teh kagungan talaga pikeun nulungan di kiamat manusa nu keur talaghab keraripu eta talaga teh lain di kausar tapi cai nu ngocorna di kausar sabab kausar aya di surgana ieu talaga saluran sawargana cek sapalih talaga eta kausar nu reka surga minum heula kausar. Kaasup kana aqidah sam'iyah bahwa baginda Rasul mempunyai talaga kausar. Artinya Kanjeng Rasul berhak memberikan syafaat dengan cara masihan ngaleueut ka jalmi mukmin nalika reka surga. Di tengah-tengah keur haus anu banget, di tengah-tengah keur panas anu banget, sehingga timbul halabahab, timbul haus, maka Kanjeng Rasul bisa memberikan minum ke setiap orang mukmin sebelum masuk ke surga. Siapapun orang yang meminum air dari talaga kausar, maka layak ma'u abadan, tidak akan merasa haus selamanya, tidak akan merasa halab-hab salabina lamun tos ngaleueut tina talaga kausar. Menurut sebagian para ulama, kalau meminumnya sebelum masuk surga itu bukan dari talaga kausar, tetapi ada di luar surga, namun induknya adalah airnya nggak bersumber dari talaga kausar. Cek sapal mah eta talaga kausar kene ngacaing nama di mana di kausar. Nah ini wajib diintikankan oleh kita sehingga jangan sampai batal wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah
bukan hanya umat Nabi Muhammad saja, tetapi setiap orang yang akan masuk surga boleh minum dari Talaga Kausar. Kenapa disebutkan akidah Samiyah? Karena dalilnya jelas, sudah difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran bahwa inna a'toina kausar. Jeung Allah inna saestuna kami Allah a'toina eta geus mere kami Allah ka anjeun al-kausar kana Talaga Kausar. Kami teh mere ka anjeun kana Talaga Kausar. Itu dalil. Sehingga sudah difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran tentang Talaga Kausar, maka kita wajib mengiktikadkan adanya Talaga Kausar, dan Rasul berhak diberi kewenangan oleh Allah untuk memberikan minum setiap orang mukmin dari Talaga Kausar tersebut. Kalau di dalam kitab Faridatul Bahiyah dibicarakan dan dikatakan, juga dibahas bahwa di pinggir-pinggir Talaga Kausar itu banyak cangkir. Cangkir, wadah-wadah, gelas-gelas dari emas, sehingga orang yang meminum itu berapapun banyaknya, mau 1 gelas, mau 2 gelas, itu layak abadan, tidak akan haus selamanya. Dalilna inna ayat aja pasal dalil kedua, dalil Kausar. Inna a'toina kal kausar. Pasal katilu ngamarifatkeun Kausar, ngamarifatkeun kana ayana Kausar sah imana lamun henteu eta kafir. Wajib ngiktikadkeun ada disidamungkeun ku Allah. Kalau seseorang tidak mengiktikadkan adanya Kausar, maka batal wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hukumna kafir. Talaga Kausar termasuk karena akidah Samiyah. Atas tunggu dibacakan pasal keempat, syafaatul udma. Wajib ditekadkeun najan eta mungkin nu kadua, Kanjeng Nabi nyafaatan dina sabada umat oyol-oyolan hoyong hudang di masa ripuh, hudang di masa ripuh ku kapanasan sadaya Nabi parantos diideran sinanya paatan luput tenulungan iya syafaatul udma dingaranan dihususkeun ka Nabi Muhammad pisan faqdima anta qadir dawuhan Allah pek Muhammad gerah hukuman sakabe sajalma anun tengiman kena kana syafaat eta pecat iman. Syafaat itu adalah pertolongan. Apa? Kalau pada Jumat ketiga pernah dibahas apa itu syafaat dan ada berapa. Di dalam kitab Jam'ul Jawami jilid kedua, wah
Dalam kitab Jam'ul Jawami jilid kedua, Jam'ul Jawami itu 2000 bait, diceritakan ada 5 macam syafaat. Syafaat nu tadi ada yang dikhususkan oleh Nabi, syafaat aya hiji nu dikhususkan ka Nabi. Jadi umum Nabi bisa, selain Nabi pun bisa. Mana guru bisa nyafaatan ka muridna, mukmin soleh bisa nyafaatan ka mukmin nu lainna. Naon bentuk syafaatna, bentuk pertolonganna? Nyaeta ngaluarkeun, ingaringankeun siksa di neraka, atawa ngaluarkeun jalmi tina neraka. Eta teh asup ka neraka ngan gancang dijahit tina nerakana, diberi remisi, diberi dispensasi keringanan dengan kalimat yahanan yamanan. Maka itu bentuk syafaat diantara. Ada lagi bentuk syafaat itu tadi meringankan siksa di neraka. Itu bentuk syafaat. Ada 5 ya. Nukuduna ahli neraka tapi jadi ahli surga. Pun Nabi bisa itu. Nu geus asup ka neraka dijahit tina neraka. Nu kuduna contoh lamun rek diukur ku tahun, sia teh di neraka teh kuduna 10 tahun, gini jadi 1 tahun di neraka. Itu bentuk syafaat. Ada yang dinamakan syafaatul udma. Syafaatul udma itu ada 2 kaul. Yang pertama, syafaatul udma itu katanya khusus untuk orang kafir. Di dalam kitab yang lain dikatakan seperti itu. Jalma kafir nukuruna asup ka neraka jadi dasuk ka neraka, atawa nu tadi ringan non kuduna hukumana berat jadi ringan di neraka. Nah, eta disebut syafaatul udma cek sakaol. Tapi lamun ningalina kita Majmu'atul Aqidah mah di dia disebut syafaatul udma itu memberikan pertolongannya Nabi untuk bisa memutuskan. Nabi jadi hakim waktu itu. Ieu teh jelema teh keur abring-abringan bring sakabeh jalma muluna ka Nabi Adam minta tulung jeung syafaat. Nabi Adam teh ngadawuh, aduh karunya teuing boro-boro nyafaatan kaula ge keur susah tusukan ka Nabi Nuh. Nabi Nuh beri jawaban teh begitu bangun dari kubur. Manusia semua ada di padang mahsyar. Mahsyar itu tempat kumpul seluruhnya, maka disebutnya mahsyar. Nah, setelah manusia kumpul di padang mahsyar, matahari tujuh dengan ukuran yang dekat, terus tidak ada keputusan kapan akan diadili, kapan
geus jengkel-jengkel teuing mah sok we ayeuna hukuman bae asup ka neraka ge sok asa putuskeun ayeuna itu kan bahasa itu iraha tah yang bisa memutuskan itu Nabi yang diberi mandat oleh Allah itu hanya Nabi Muhammad Pakdi anta qadim saur Gusti Allah Pakdi hukuman Muhammad anjeun qadina anjeun hakimna anjeun yang memutuskan apakah akan sekarang diadili atau akan tahun depan diadili anu ditewa ku KPK kan teu langsung diadili ditahan ulah kalau kacicing we dirutang menang 1 tahun kareng geus 1 tahun diproses di kasusna dibuka diproses panila teuing tah kaya mah ulah kitu putuskeun itu nuat nu gawe jalmi teh oyolan teh anu tadi wajib diiktikadkan walaupun hukumnya mungkin tapi menjadi mungkinul wujud maka termasuk kepada akidah syariat karena sudah difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran dan Nabi pun bersabda bahwa Nabi nanti yang bisa memberikan keputusan dengan tafsir ayat 45 anta qadim firman Allah di dalam Al-Quran. Nah, di waktu orang-orang membutuhkan keputusan atau kepastian hukum, kan sebelum diputuskan tidak ada kepastian hukum apakah orang ini berdosa atau orang soleh, apakah orang ini masuk surga atau masuk neraka. Nah, itu tidak ada kepastian, digunjang ganjing. Lumpat sakabeh jalma muruna ka nabi Nuh minta tulung jeung syafaat nabi Nuh teh ngadawuh aduh karunya teuing jeung nabi Nuh boro-boro nyapaatan maneh boro-boro bisa nulungan maneh euy kuring ge keuriweuh nguruskeun dosa kuring. Nabi Nuh boga dosa kan itu kira hese itu bisa nyapaatan. Nabi Adam boga dosa ngabohong teh teu bisa nyapaatan. Nabi Ibrahim teu bisa nyapaatan ngabohong. Nalika keur ditanya ku Raja Namrud sok Ibrahim ngabohong sakali hari urang ngomong ngalpoe baik bisa nyapaatan kumaha tuh urang. Nabi Ibrahim ngomong sakali nalika ditanya ku Raja Namrud Ibrahim saha nu ngaruksakeun patung-patung teh maneh nu ngaruksakeun teh sanes Gusti itu meureunna itu patung nu panggedena teh di kampakna da aya di dinya da patung nu panggedena gitu nyebutkeun lain padahal ku Nabi Ibrahim pada ngaruksakeun patung-patung gak bisa nyapaatan. Nabi yang bisa memutuskan mempercepat proses hukum untuk kepastian hukum, mempercepat pengadilan nanti di akhirat untuk mendapatkan kepastian hukum. Itu merupakan syafaat menurut Majmu'atul Aqidah di dalam kitab Qaridatul Bahiyah dan di dalam kitab Kifayatul Awam diceritakan itu namanya syafaatul udma. Jadi kurang sakit, mudah-mudahan orang sedaya lagi syafaatul udma ditunjukkan kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya teh kudu ya hancik sakaon mah syafaatul udma itu khusus bagi orang yang kafir. Jadi kalau menurut pendapat yang lain, menurut pendapat yang mengatakan bahwa syafaatul udma khusus bagi orang yang kafir,
salah orang butuhkan mudah-mudahan orang sepatu umat teh gitu. Kata tidak? Nah, di waktu tersebut orang lain, makhluk lain tidak bisa memberikan pertolongan, sekalipun Nabi yang berdetailkan ulul azmi, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Ibrahim tidak bisa memberikan pertolongan kepada umat mukminin, sedangkan Nabi pada waktu itu bisa memberikan pertolongan dengan cara mempercepat proses hukum. Nah itu namanya sepatu udwah. Jadi dia sahaja maknu teu ngimankeun kana ayana syafaat eta teh pecat imana kafir hukumna. Berarti syafaat itu ada. Ini juga termasuk kepada mu'taqidat alias aqidah sam'iyah. Lamun dina sulam taufik maya dina sangada ya. Siksa kubur, nikmat kubur, siratal mustaqim, neraka, pertanyaan malaikat munkar nakir, neraka, surga, gitu. Itu haon talaga teh alam mahsyar, terus alam barzah, alam kuburnya itu sendiri. Itu termasuk karena ada 14 kalau tidak sudah taufik. Ada tidak kurang dari 14 jenis yang dinamakan akidah samiyah. Yang termasuk, bukan yang dinamakan, yang termasuk kepada akidah samiyah. Itu teh sadayana wajib diimankeun, wajib ditekadkeun ayatna. Pasal kalima ayat mutasyabihat. Balik gerak. Wajib barangkala wajib ditekadkeun najan eta mungkin nu kadua kanjeng Nabi nyafaatan dina sabangga umat oyol-oyolan udang di mahsyari puku kapanasan sadayana Nabi parantos di ideran sina nyapaatan luput kenulungan iya syafaatul udama ngarana dihususkeun Nabi Muhammad nabaqdi ma'anta qadid dawuhan Allah pek Muhammad gerak hukuman sakabe sajal ma'anu henteng iman kena kana syafaat eta pecat imana. Salah kalimat ayat mutasyabihat. Ayat muhkamat, ayat anu jelas maknana. Ayat mutasyabihat, ayat nu teu jelas maknana. Geus sepakat para ulama khalaf dan ulama salaf geus sepakat eta ayat ditakwil siga nyulayaan kana benerna, padahal dawuhan Allah pasti bener. Di dalam Al-Quran, ayat Al-Quran itu terbagi dua, ayat-ayat muhkamah, ayat-ayat mutasyabihat. Ayat muhkamah jelas maknana,
teu kudu aya tafsiran, teu kudu aya takwilan. Kalau ayat mutasyabihat, mutasyabih itu ayat nu matak saliru, nu matak saliru. Ayat yang memungkinkan paradok, ayat yang memungkinkan ada kontroversi, sehingga nanti ada yang diberi makna majazi dan makna hakiki. Ulama kholaf yang lebih 500 tahun setelah Nabi, ulama kholaf. Kalau ulama salaf adalah ulama yang di kurun 500 tahun yang ada setelah Nabi. Jadi Nabi tidak ada, dari tahun pertama sampai 500 tahun setelah Nabi, itu namanya ulama salaf, ulama terdahulu. Nah, setelah 500 tahun ke sini, 501, 502 setelah Nabi tidak ada, itu namanya ulama kholaf, ulama yang terakhir, ulama yang kholaf depan tina holpun paderi. Ngerti tak ya salafnya kholaf? Jadi ulama salaf itu ulama terdahulu, yaitu ulama-ulama yang ada pada kurun waktu 1 sampai 500 tahun setelah Nabi. Nah, kalau lebih dari 500 tahun namanya ulama kholaf. Nah, itu sepakat baik kholafiyah atau salafiyah, baik ulama kholaf atau ulama salaf, sepakat bahwa untuk ayat mutasyabihat itu harus ditakwil, harus awilhu au pawid warum tanjiha dengan baik-baik. Awil ditakwil, awat takwid atau diserahkan ke Allah, tidak diberi makna. Kalau mau ditakwil, contoh Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Contoh. Ini adalah ayat mutasyabihat. Yadullahi fawqa aydihim faman nakasa ala nafsihi faman aufa. Yadullahi fawqa aydihim. Ini juga ayat mutasyabihat. Banyak di dalam Quran ayat-ayat mutasyabihat. Bagaimana cara mentafsirkan atau memberi arti ayat-ayat mutasyabihat? Maka ada petunjuk. Satu, awilhu, au fawidhu, warum tanjiha. Satu ditakwil, awilhu, sok takwil. Ar-Rahmanu ari Allah alal arsy kana aras istawa eta nu ngawasa. Allah yang menguasai aras. Istawa teh asalna teh ucapange sudah lihat. Allah itu bersemayam di aras. Allah itu bersemayam di aras. Nah,
kalimat istawa jangan dihartian bersemayam, karena menimbulkan keraguan dan menimbulkan tafsiran yang lain kalau diartikan dengan bersemayam. Kapan orang geus diajak di awalna ge ari Allah teh kieu bida sin. Ari hartina kieu bida sin dina naon dina tauhid teh eta teh salafiyah. Maksudnya salafiyah berarti dua maknana. Teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun, Allah mah da urang ngayakeun. Teu ngabutuhkeun kana tempat keur nganci. Atuh kalau Allah bersemayam di atas berarti Allah seolah-olah ngabutuhkeun kana tempat. Gitu. Maka istawa di sini diberi makna dengan makna majazi, tidak dengan letterlek bahasa di arti yang sebenarnya, yaitu ditakwil namanya. Awil satu ditakwil. Naon atuh yang menguasai, di artinya yang menguasai. Jadi Allah itu yang menguasai aras, bukan Allah nu anegeleng di aras, nu ucang ange di aras, anu cicing linggih di atas. Mungkin di aya persepsi yang salah. Atau hari itu Allah teh butuh kana tempat. Baik di mana Allah atuh lamun sareng aras di dieu? Apakah Allah ngontrak? Baik di mana Allah cicingna bersemayamna sebelum aras ada? Dan gitu. Maka Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa artinya pakai makna majazi dengan cara ditakwil, bahasanya Allah yang menguasai aras, lain nu bersemayam di aras. Itu carana ditakwil. Aya nu pawid dipasrahkeun we teu dihartian. Contoh yadullahi fauqa aydihim, yadullahi ari leungeun Allah fauqa aydihim eta di luhureun leungeun jelema, leungeun makhluk. Nah, ini aya nu ditakwil dengan makna majazi di artian yadullah itu adalah kekuasaan. Artinya yadullahi kekuasaan Allah di atas kekuasaan makhluk alias manusia. Itu diartikan ayat kia dipawid, ditakwid, dipasrahkeun ka Allah. Yadullahi ariyan Allah teu diartian kekuasaan, teu diartian tangan. Tapi yad Allah di atas yad manusia. Geus itu nu kitu karena au pawidhu ditakwid, dipasrahkeun ka Allah. Geus ulah dihartian, dari artianna bisi saliru, bisi yad Allah geus. Itu teu dihartian leungeun. Kata teh ya, itu awilhu au pawid warung tanjiha. Nah, kita bakal bersih, kita bakal makna. Kalau diartian dengan tangan, yadullah berarti tangan Allah. Kapan ari Allah teh mukhalafah lil hawadis, ari ayeuna nyebutkeun leungeun Allah. Atau diartian dengan Allah ada asumsi lain, ada persepsi lain bahwa Allah mempunyai tangan. Ari cepatur teh Allah teh benar mempunyai tangan, dengan tangan Allah beda jeung tangan urang. Beda jeung tangan makhluk. Rek kumaha dibayangkeun aku jelema. Lamun beda jeung leungeun urang, rek aku jeung leungeun kucing. Lamun beda jeung leungeun makhluk sato, nah rek beda jeung leungeun kawung. Pan kawung ge leungeun we. Nu sok di ala gulana, sok di ala legena. Nah, keun ngaleungitkeun persepsi jeung asumsi yang salah
Maka ulama menyarankan ditakwil, sepakat ulama kholaf dan ulama salaf, ayat-ayat mutasabihat yang menimbulkan kerancuan kasariruan adalah jenisnya Keliru. mesti sariru Keliru. Hah? Keliru. Yang menimbulkan kasaliruan, nah kasaliruan Kekeliruan. Aduh, ada. kekeliruan, maka satu ditakwil dan menurut ulama lain boleh ditafwid. Siga nyulayaan kana benerna padahal ada warna pasti bener. Takwil salah ku jalan takwil ijmali. Nah, takwil kholaf ku jalan takwil tafsili. Jadi awas. Takwil ada dua. Menurut ulama salaf ditakwil dengan takwil ijmali, takwil kholaf mah memakai takwil tafsili. Takwil ijmali anu ngabersihkeun sifat Allah tina sifat-sifat makhlukna. Contoh yadullah atosna teh pandangan Allah, tapi maknana naon diserenkeun ka pangeran. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tidak ada yang tahu maknana kecuali Allah. Yadullah eta mun takwil teh sebetulna. Nah, kapan dina ayat tadi? Tidak ada yang bisa ngartian kan ayat mutasabihat kecuali Allah. Yang kedua, warrasihuna fil ilmi. Ini ayat tadi surat tahunnya tentang ayat mutasabihatnya surat tahun. Pada kata wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasihuna. Tidak ada yang tahu karena takwilan eta ayat kecuali Gusti Allah. Kedua, warrasihuna fil ilmi. Orang yang sudah hebat di dalam ilmunya itu yang akan tahu takwilnya. Nunggus tumancap ilmuna roseh, warosihuna. Orang yang sudah rosih di dalam ilmunya. Berarti terus hebat ilmu. Itu bisa. Teuninga karena takwil angin Allah, takwil tafsiri. Tuluy disalurkeun kana makna nu akur jeung ayat anu sejen. Yadullah teh sanes Allah gaduh pandangan, tapi maknana kudrot berarti kekuasaan pikeun Allah makatos. Yadullah itu kekuasaan Allah. Dilalah majaziyah mursal ngaranna eta teh majaz mursal mimba bi itlaqil juz waradul qul. Tapi makna teh kudrat. Nah ieu teh ngaranna teh majaz mursal lil itlaq. Mimba bitlaqil hal biratil mahal. Nu dimaksud mahalna tingkahna lain mahalna. Nah ayat wa anjalna ilaika dzikra litubayyina linnas. Cek ahli qura mah wa anjalna jeung geus turutkeun kami Allah ilaika ka anjeun Muhammad adzikra kana Al-Qur'an. Eta teh tujuanna litubayyina linnas, untuk penjelasan bagi seluruh manusia. Lamun ayeuna teh ditakwil, mun ayeuna teh disalurkeun maknana kana makna nu sejen nu jadi dilalah pikeun eta makna, pikeun eta lapan, maka erek jadi litubayyina linnas kumaha, jadi penjelasan kumaha itu, maka disalurkan. Namanya dengan ditakwil. 58. Kami nurunkeun ka anjeun kitab Quran, malah anjeun ka manusia bisa netelakeun, bisa jelaskeun.
lamun dibekukeun henteu netelakeun alias tidak ada penjelasan. Atuh naon fungsina Quran? Pan Quran teh fungsina untuk litubayyina linnas. Fungsina Quran litubayyina linnas. Sedekah namun dibekukeun yadullahi yad Allah akan ada penjelasan seperti apa? Berarti tidak ada penjelasan. Sabab gitu ayat wajib disalurkeun nyaeta ditakwil teh asupkan akidah samia wajib mukallaf ngamakriffatkeun teu meunang dilugotan sacerewelena apa sacerewelena apa sacerewele jangan diartikan sabuktina nu tadi ya dulu leungeun, lihat bapak hasil leungeun, ulah dihartian leungeun, tapi salurkan tangan itu identiknya dengan apa? Oh dengan kekuasaan, dengan kekuatan. Berarti kekuatan Allah di atas kekuasaan manusia, kekuasaan Allah di atas kekuasaan manusia. Nu tadi istawa jangan diartikan sacerewelena, naon sacerewelena teh ulah dihartian bersemayam atuh. Maka disalurkan ditakwil namanya dengan bahasa menguasai. Istawa bimakna istawa yang menguasai. Asup pada akidah samiyah itu kadek teu meunang dilogatan sacerewelena sabab ngaganggu kana akidah. Ngaganggu kana akidah. Oke bang bisa jadi ragu. Oh ku Allah teh moal paling hawadisi. Beda jeung sakabeh nu anyar, urang aya leungeun berarti Allah mah moal leungeunna. Ayeuna dina Quran aya bahasa ya dullah muqaddin tangan Allah. Nah, kitu tah bisi kitu. Mengganggu karena patekadan kita, mengganggu karena akidah kita. Maka untuk ayat mutasyabihat, ayat mukamat pada sebelum diceritakan geus itu sudah jelas maknanya. Untuk ayat mutasyabihat sepakat ulama ahli ulama khalaf dan ulama salaf itu harus ditakwil, harus ditakwil. Lamun SST namun teu bisa ditakwil geus we diserahkeun ka Allah. Serahkeun ka Allah dengan tidak diartikan dengan sacerewelena dan tidak ditakwil. Naon sacerewelena teh? NTW itu apa? Sacerewelena bahasa Sunda ge naon? Kamu eka Indonesia geus kumaha sacerewelena? Gereyem nilem, naon bahasa Indonesia? Gereyem. Salah. Wajib ditingkatkan bahwa ayat mutasyabihat itu ada, tapi caranya harus ditakwil. Baca ada berapa? Rangka apa itu lainnya? Nah,